Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Fa ya rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala ma'alif rahimahullah wa nafa'ana Allah bi 'ulumi. Wal matruku, dan yang ditinggalkan. Wal matruku paslun. Paslun ari ieu eta hiji pasal. Wal matruku sareng ari anu ditinggalkeun. Wal matruku sareng ari anu ditinggalkeun minas salati dina salat. Minas salati dina salat salah satu asya'a eta tilu pirang-pirang perkara. Salah satu asya'a eta tilu pirang-pirang perkara. Fardun tegesna kaheji fardu atau rukun. Fardun tegesna kaheji rukun. Wasunnatun sarang sunat abad. Wasunnatun sarang sunat abad. Wahai'atun sarang sunat hai'at. Wahai'atun sarang sunat hai'at. Fal fardu maka ari rukun. Fal fardu maka ari rukun. Eta laya nubu henteu ngagantian anhu kana itu rukun. Eta laya nubu henteu ngagantian anhu tina itu rukun. Naon sujudus sahwi, sujud sahwi. Naon sujudus sahwi, sujud sahwi. Bal akan tetapi inda karohu lamun ingat itu si jama kana rukun. In zakarahu lamun ingat itu si jalma kana rukun. Wa zamanu halna ari zaman. Ari waktu. Wa zamanu halna ari waktu. Qaribun eta deket. Ata maka ngadatangkeun itu si jalma bihi kana rukun. Ata maka ngadatangkeun itu si jalma bihi kana rukun. Wabana sareng ngalajukeun, neruskeun bana. Wabana sareng ngalanjutkeun itu si jalma alaihi kana rukun. Alaihi kana rukun. Wasajada sareng sujud itu si jalma lisahwi karena poho. Wa sajada sareng sujud itu si jama lisahwi karena poho. Sabadana kamari orang tos ngabahas tentang jumlah rokaat sholat fardu dina sopoi sabeting. Kamari cina jumlah rokaat sholat fardu dina sopoi sabeting teh ayat 17 rokaat. Kecuali dina poe Jumat, lamun poe Jumat mah ayat 15 rokaat. Dan Jumat ngan 2 rokaat. Sarang kecuali lamun dilaksanakan dina waktu safar ku jalma anu keur musafir. Jalma musafir, jalma anu keur safar. Maka jumlah rokaat nate adalah jadi 11. Sabab anu 4 rokaat dikosor gitunya, jadi 11. Terus dina sholat anu 5 waktu teh ayat 34 kali sujud. Ayat 84 kali takbir. Ayat 8 kali maca tasyahud. Ayat 10 kali salam. Ayat 153 tasbih. Jumlah rukun dina sholat sadayana ayat 126 rukun. Dina subuh ayat 30 rukun. Dina maghrib ayat 42 rukun. Dina sholat anu 4 rokaat nyaeta isya, asar, sareng zuhur ayat 54 rukun. Nah, itu adalah jumlah bilangan dina sholat sapoe-sapeuting. Nah, ayeuna kumaha lamun kamari teu mampu sholat dina kaayaan nangtung. Kan salah satu rukun sholatnya adalah berdiri bagi jalma anu mampu dina sholat fardu. Lamun teu mampu, maka meunang bari diuk. Lamun teu mampu bari diuk, maka bari nyangkere, nyangigir, sare nanti miring. Lamun teu mampu, maka nangkarak dengan menengadahkan kepala ke arah kiblat, diganjel ku bantal.
sehingga ruku sujud dengan gerakan kepala. Lamun gerakan kepala geus teu bisa, maka dengan kicupan mata. Lamun teu bisa, maka berjalan di dalam hati. Lamun teu bisa, maka ya udah gugur di salatan deh yang ada nama maut. Terus ayeuna orang ngabahas tentang perkara anu ditinggalkeun dina salat. Ingat dina salat teh ya. Naha ucapan atau perbuatan dina salat teh aya anu statusna teh adalah rukun. Aya anu statusna teh adalah sunat abad. Aya anu statusna teh adalah sunat hayyan. Aya rukun, aya sunat abad, aya sunat hayat. Urang kudu bisa ngabedakeun dina salat mana anu rukun, mana anu sunat abad, mana anu sunat hayat. Rukun dina salat aya sabaraha? Aya 17. Atau dina kitab takrim aya 18. Sunat abad aya sabaraha? Aya tuh aya 7. Naon anu 7 teh masih ingat? Kahiji maca tasyahud awal. Nuka dua diuk tasyahud awal. Nuka tilo maca solawat ka nabi dina tasyahud awal. Anu ka opat kunut. Anu ka lima nangtung dina kunut. Anu ka genep maca solawat salam ka nabi seleng keluarga sareng sahabat dina kunut. Anu ka tujuh maca solawat ka keluarga nabi dina tasyahud akhir. Eta 7 sunat abad. Lalu nukatilu adalah sunat hayat selainnya, seperti maca doa iftitah, maca ta'ul, maca surat dina Al-Quran setelah baca fatihah, maca tasbih dina ruku dina sujud, lalu maca doa iftidal, maca sami Allahu liman hamidah, maca takbir intikol, gitu ya. Itu adalah sunat-sunat hayat. Nah kumaha konsekuensina lamun rukun sunat abad atau sunat hayat katinggalin dina sholat? Nah katinggalin teh ngahaja atau poho. Malum kan jelema ya, ngaran lagi jelema kadang aya poho. Nah termasuk dina jero sholat aya hal-hal anu ku urang teu dikerjakeun. Motivasina apakah ngahaja atau memang poho? Nah kumaha status sholatna lamun aya anu katinggalkeun dina sholat? Nah anu ditinggalkeun dina sholat aya tilu. Kahiji statusna naha rukun, nuka dua naha sunat abad, nuka tilu naha sunat hayat. Ayeuna urang bahas anu pertama, kumaha hukumna sholat lamun anu ditinggalkeun teh adalah rukun. Nah, rukun mah henteu bisa digantian ku sujud sahwi. Hartosna, lamun orang katinggalan rukun, maka teu tiasa sujud sahwi sebagai pengganti tina eta rukun. Nah, rukun lamun ditinggalkeun teh karena ngahaja, ngahaja ya ditinggalkeun, misalkan nonton rukun teh sujud, orang teh tuh sujud ngahaja, batal sholatna sabab ninggalkeun rukun. Kuma lamun poho ya, lamun poho ieu lamun urang can ingat, lamun urang can ngerjakeun deui rukun anu semisal dina rakaat selanjutnya, maka kudu segera balik ngudag mengerjakan rukun anu tertinggal. Contohna kieu, misalkan aya jalma anu salat. Dina salat teh poho henteu ruku. Bade tos maca Fatihah dina rakaat pertama langsung sujud henteu ruku. Sujud pas nangtung pas maca Fatihah ingat tahun tadi? Ingat henteu ruku. Maka kumaha eta? Langsung ruku. Tong maca Fatihah, langsung ruku, i'tidal, sujud, langsung nangtung. Seperti itu. Ya lamun ingetna teh sebelum melewati rukun anu semisal, maka segera kerjakan itu tanpa harus menunggu lagi. Jika tadi itunya ingat-ingat misalkan pas sujud rakaat pertama poho teruku
ya langsung sujud. Ingat ya pas sujud maka nangtung deui untuk ruku gitu. Lamun can melewati rukun anu sejenis atau semisal. Malamun geus lewat, lamun geus lewat kumaha? Geus ngelewati misalkan inget teruku dina rakaat pertama, maka engke ditambah sarokaat deui. Sehingga rokaat anu tadi dihitungna lago. Lago itu dihitung sebagai rokaat. Nah, engke di akhir sunat sujud sahwi. Nah, itu lamun pohokna ninggalkan rukun teh dina posisi nu tadi. Ya, apakah belum melewati rukun yang sejenis atau sudah melewati rukun yang sejenis. Maka eta solusina. Lalu di akhir sunat sujud sahwi. Terus kumaha lamun inget nate sabada salam mun tadi makan di jero salat ya ayeuna mah lamun sabada salam lamun waktu na masih deket kene ceuk kabiasaan waktu masih deket misalkan urang teh dina rakaat ka hiji teh poho teu maca Fatihah poho dah inget-inget geus salam geus maca astagfirullahalazim. Ingat rakaat ka hiji teu maca apa tadi? Teu maca Fatihah. Maka nangtung tambah sarakaat deui mulai maca Fatihah terus ruku, i'tidal, sujud dua kali, tasyahud akhir, salam deui kitu. Itu nya henteu ti awal teu. Lamun jamana masih deukeut wa zamanu qaribun atabihi wa bana alaihi. Nah, sujud we sujud sahwi sama me salam de sujud sahwi. Lamun jamana waktu deket, lamun masih deket. Kumaha lamun waktu nangges lila? Misalkan salat teh poho maca Fatihah dina rakaat pertama, tapi geus lewat waktu misalkan 10 menit. 10 menit lila teu. Geus lila, geus balik ka imah padahal geus di imah teh inget ah tadi poho teu maca Fatihah, maka salatna batal eta mah. Kudu balikan deui ti awal. Paham ya? Jadi sholat lamun rukun katingalan, ya, kondisinya ayat dua, kahiji di jero sholat kene, nuka dua ngus beres sholat na alias ba'da salam. Lamun samemeh salam, tadi posisinya dua, samemeh ngerjakan rukun anu sejenis, sarang sabada ngerjakan rukun anu sejenis. Tuh. Nun sabada salam, dua oge. Apakah waktuna masih deket? Maka eta mah nangtung deui tambah sarokaat. Lamun tadi rokaat nanti pohona dina rokaat pertama, eta mah we sarokaat. Lalu sebelum salam sunat sujud sahwi. Lalu lamun waktuna geus lila tina salam, ya karek inget anu poho maka batal salatna balikan deui ti awal. Artinya aku kudu kaharti. Tos. Anu kadua wa sunnatu sareng ari sunat. Wa sunnatu sareng ari sunat. Sunat abad maksudna mah. Eta la yaudu ulah balik itu si jalma. Eta la yaudu ulah balik itu si jalma ilaiha kana itu sunat abad. Ilaiha kana itu sunat abad ba'da talabusi sabadana ngalakukeun. Prak talabus ba'da talabusi sabadana ngalakukan bil fardi kana anu fardu kana anu rukun bil fardi kana anu rukun lakinahu tetapi nasi jalma eta yasjudu sujud itu si jalma eta yasjudu sujud itu si jalma lisahwi karena poho anhatina itu sunat disahwi karena poho anha dina itu sunat. Nuka dua sunat abad. Ingat sunat abad mah ya, lamun ditinggalkan eta henteu mempengaruhi karena keabsahan sholat. Jadi nek ngahaja nek poho sholatna tetap sah. Ah ngahaja tetap syahud awal sah sholatna. Poho tetap syahud awal sah sholatna. Jadi sunat abad mah henteu mempengaruhi karena keabsahan sholat lamun ditinggalkan naha ngahaja ataupun poho. Akan tetapi sunat ketika orang tengerjakan sunat abad sebelum salam sunat sujud sahwi.
Kumah kajadianana lamun pas orang ninggalkan sunat aban. Sedangkan orang tos ngerjakan anu rukun, menang hente balik deui untuk ngerjakan anu sunat aban, menang deh, teu menang. Bahkan lamun balik deui karena tujuan ngudak anu sunat aban, salatna batal. La ya'udu ilaiha ba'da talabbusi bil fardhi. Teu menang. Contohna kieu, misalkan aya jalma anu salat. Ya, poho henteu tasyahud awal. Nangtung ajeg geus nangtung kieu, poho tasyahud awal. Ulah balik deui untuk tasyahud awal. Kenapa? Karena dia sudah mengerjakan anu fardhu. Anu fardhuna geus berdiri, geus nangtung. Berdiri kan fardhu. Geus nangtung teu meunang ayeuna turun untuk tasyahud awal. Sehingga lamun orang poho tasyahud awal geus nangtung balik deui tasyahud awal batal salatna. Sabab ngudag anu sunat ninggalkeun anu fardu. Batal salatna teu meunang. Nah, ya. Kecuali lamun can ajeg nangtungna karek Allah geus karek ieu tah, karek doyong poho tasyahud diuk di eta mah teu nanaon hek bae. Tenanawan hikbaik balik dari untuk tasahud awal. Katanya untuk tasahud awal dia tidak mempengaruhi keabsahan solat ketika ditinggalkan baik ngahaja ataupun poho. Nah bahkan kalau kita sudah mengerjakan yang fardu lupa tidak mengerjakan sunat abad, tidak boleh kembali untuk mengerjakan sunat abad meninggalkan yang fardu. Apa konsekuensinya? Salatna batal. Contoh lain adalah kunut. Poho teu kunut, aing geus sujud kareknya teu kunut, tong nangtung deui kunut pula. Lanjutkeun we salat. Da tetep sah salatna. Ngan engke di akhir sebelum salam sunat sujud sahwi itu. Anu katilu wal hayatu sareng ari sunat hayat. Wal hayatu sareng ari sunat hayat eta la yaudu ulah balik itu si jalma. Eta la yaudu ulah balik itu si jalma ilaiha kana itu hayat. Ilaiha kana itu hayat ba'da tarkiha sabada ninggalkeun sunat hayat. Ba'da tarkiha sabada ninggalkeun sunat hayat. Walayas judu sareng ulah sujud itu si jalma. Walayas judu sareng ulah sujud itu si jalma lisahwi karena poho anha tina itu hayat. Lisahwi karena poho anha tina itu hayat. Nuka dilu sunat hayat. Komo sunat hayat mah henteu bisa ditambah dengan sujud sahwi. Sehingga lamun misalkan orang poho sunat hayat atau ngahaja salatna tetap sah. Ilamun orang dina sholat tengerjakan sunat hayat, nah ngahaja atau poho, sholatna tetap sah. Apakah lamun poho orang sunat sujud sahwi? Entong, bahkan ya matong sujud sahwi. Lamun sujud sahwi, batal sholatna. Batal sholatna. Ya. Komo lamun misalkan poho henteu sunat hayat, orang balik deui tina anu rukun setelahna balik deui untuk mengerjakan sunat hayat eta teu meunang. Contoh misalkan ge orang teh henteu maca surat dina Al-Qur'an. Kan maca surat dina Al-Qur'an hukumna sunat hayat. Kaburu geus sujud misalkan, poho teu maca surat, nangtung deui maca surat, batal salatna. Temenang balik deui atau engke digantian ku sujud sahwi ulah temenang batal salatna. Jadi ngan anu menang ditambal ku sujud sahwi hanya dua, kahiji rukun, anu kedua sunat abad. Adapun sunat hayat tidak boleh diganti dengan sujud sahwi. Tanya. Jadi aya rukun, aya sunat abad, aya sunat hayat. Rukun lamun ditinggalkeun ngahaja batal deu? Batal. Lamun poho itu otomatis batal. Ya, itu batal. Ngan tadi tata carana, lamun di jero salat kumaha, lamun sabada salat kumaha. Anu kadua sunat abad, lamun ditinggalkeun batal de? Henteu batal, naha ngahaja ataupun poho teu batal. Gitu ya. Ngan nanti sunat ditambal dengan sujud sahwi termasuk yang rukun tadi. Nu katilu sunat hayat ditinggalkeun
nahangah haja atau tengah haja batal deh tebatal. Apakah ditambah dengan sujud sahwi ulah besi batal solat itu eta sunat hayat. Wa idza syakka sareng di mana-mana ragu-ragu itu si jalma. Wa idza syakka sareng di mana-mana ragu itu si jalma fi ada di ma dina bilangan perkara. Fi ada di ma dina bilangan perkara ata anu ngerjakeun itu si jalma. Ata anu ngerjakeun itu si jalma bihi kalawan itu ma bihi kalawan itu ma minarokaati tegesna tina pirang-pirang rokaat minarokaati tegesna tina pirang-pirang rokaat kaman sabati jalma syaka anu ragu-ragu itu si jalma kaman sabati jalma syaka anu ragu-ragu itu si jalma hal sholat naha sholat itu si jalma hal sholat naha sholat itu si jalma salah santilu au arbaan atau opat ayat oh itu mah tengahna tengahna bana maka gitu ya bana maka ngalanjutkeun itu si jalma alal yakini karena yakin bana maka ngalanjutkeun itu si jalma alal yakini karena yakin wahwa ar itu yakin eta al aqallu anu saeutik eta al aqallu anu paling saeutik eta al aqallu anu paling saeutik. Nah kumaha kasusna lamun ragu-ragu dina jumlah rakaat nah di jero salat atau di luar salat di jero salat misalkan ragu ieu teh karek tilu atau karek opat kumaha solusina lanjutkeun kana anu yakin mana bilang anu yakin anu paling saeutik berarti tadi lamun ragu tilu atau opat sabaraha berarti anu paling yakin tilu paling saeutik dua atau hiji tilu atau dua nah gitu ya itu adalah solusi ketika kita ragu-ragu terhadap bilangan sholat maka pilih yang yakin anu yakin adalah anu paling sedikit ragu tilu atau opat oh tilu lah ya dua atau tilu pilih dua hiji atau dua pilih hiji karena anu paling sedikit adalah anu yakin lalu sujud dweh di akhir ditambah dengan sujud sahwi wasa jadali sahwi di akhir ya sujud di sahwi sabab aya dua kemungkinan bisa eta teh lebih gitu ya bisa lebih bisa wae nu benerna mah kenyataanna mah eta teh geus opat malah tilu teu naon gitu ya teu naon anaan maka sunat sujud sahwi sebagai penambal dari cacatna salat nu tadi. Artinya solusi di mana orang poho jumlah rakaat salat maka ambil anu yakin. Nu yakin anu sabaraha? Anu paling saeutik lalu engke di akhir sunat sujud sahwi. Wa sujudu sahwi naon sujud sahwi teh? Wa sujudu sahwi sareng ari sujud sahwi eta sunnatun sunat wa mahalluhu sareng ari tempatna sujud sahwi eta qobla salami samemeh salam wa mahalluhu sareng ari tempatna sujud sahwi eta qobla salami samemeh salam sujud sahwi teh naon sujud anu dilakukan karena poho diantarana tadi apakah karena poho rakaat atau poho ninggalkeun anu rukun atau anu sunat ab'ad ya maka di akhir sebelum salam sunat sujud sahwi kumaha praktekna sami seperti sujud bae dua kali sujud ma bacaanana meunang bacaanna teh seperti sujud anu biasa kumaha bacaan sujud biasa subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi tilu kali meunang atau oge meunang dengan subhana man la yanamu wa la yashu oge meunang boleh ku eta subhana man la yanamu wa la yashu atau subhanalladzi la yanamu wa la yashu dua kali ya sujud pertama subhanalladzi la yanamu wa la yashu tiga kali dibaca lalu Allahu akbar rabbighfirli warhamni wazburni biasa sujud deui subhanalladzi la yanamu wa la yashu tiga kali
takbir diuk langsung salam assalamualaikum warahmatullahi entong tasahude entong ya langsung salam setelahnya berakhir sujud sahwi eta sujud sahwi itu ya. Jadi kesimpulanana dina salat teh anu biasa di anu bisa katinggalkeun teu kakerjakeun dina salat teh aya tilu statusna teh naha rukun naha sunat abad naha sunat hayat anu meunang ditambal ku sujud sahwi hanya dua kahiji rukun kadua sunat abad gitu nya sunat abad sunat sunat nah anu pardu mah lamun katinggalan ngahaja batal poho nya poho maka kudu di gantian deui dikerjakeun deui ya, dikerjakan seperti rukun anu tadi katinggalan. Lamun waktu na masih deket atau belum mengerjakan rukun anu semisal. Terus, lamun sunat abad mah, lamun ditinggalkan henteu batal solatna, baik ngahaja ataupun poho, ngangke di akhir sunat sujud sahwi. Bahkan lamun sunat abad ya katinggalan, geus kaburu ngalakukan anu fardu, maka ulah balik deui. Lamun balik deui batal solatna. Di akhir lamun poho rokaat maka cokot bilangan anu yakinnya eta bilangan anu paling sedikit lalu sebelum salam sunat sujud sahwi gitu ya kudu paham sampai kadinya besi kejadian kan kadang orang sholatnya sok kadang malaweng ngalamun iya kumaha solusina gitu tong sampai ka bingung tung-tung nama bingung sholat teh ya mun poho kumaha bingung akhirnya ya naon tungtung nama sholat teh kitanya bisa-bisa sholat nanti henteu sah kan gitu ah tena naon ah cigana tena naon tungtung nama cigana tena naon kan gitu teta kumaha lamun sholat temake ilmu nah gini ya takkan kudu paham kadinya lebih si orang lamun pas sholat ngalaman hal-hal anu tadi disebutkan sehingga orang apa solusina kedah kumaha Allahu a'lam. Rabbin fa'na bima 'allamtana. Alladzi yanfa'una rabbi faqihna wa faqih 'alana wa qarabati lana fi dinina tawassalna. Tawassalna bi ta'limin antar zuqana wasi'an wa antar zuqana al-amanah abdi tawassul kupangawasan abdi tawassul kupangurukan mugi gusti ngarizgian kejembaran keamanah subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.